Saha ieu teh Ibu? Di saha Ibu? Di saha ieu teh Windradi? Windradi. Hei. Nah hati inung anjeun, nah hati bapa anjeun. Jawab Windradi. Tisaha Ibu, tisaha. Tisaha kaulanun Ibu. Windradi. Hei. Windradi. Tobat teuing Ibu. Kunaon kalah nangis kaulanun Ibu? Windradi. Hei, Nyai. Maharesi anu sugih ku pangarti. Anu parantos kue pinuh ku elmu na boh lahirna boh batinna. Parantos tiasa ngajudi. Ku jempe na Dewi Widradi ieu teh mangrupakeun jawaban kana manah Sang Resi nawiskeun parantos ngarumaoskeun lepat kitu kaayaanana. Atuh aye kitu mah. Aye kitu mah teu nanaon. Ngan ieu mah bisi. Bisi. Ieu kaitu na matak nungtun Raja Wisuna deui bisi matak ngaancurkeun kana rumah tangga ieu pusaka anu disebut Cupu Manik Astagina. Wa kaula dek dibalangkeun dek make tanaga batin muga-muga nun Gusti ulah kapangih deui ku barudak ieu ngabahayakeun ieu. Penas ti kersayang tong mampara ieu Cupu Manik Astagina ngablesat ku tanaga batin na ieu Sang Resi. Weh. Tawat. Lebar teh Kang Jang Rama. Ah! Aduh, lebar teh Kang Rama. Aman. Ulah Guarsa. Minantara Anjani bahaya sia. Tugeni. Kawas batu maneh nyai. Watek wantos Sang Resi saciduhing metu sakecaping nyata. Ya inji. Ieu garwana nyaeta Dewi Widradi. Ngadak-ngadak jadi batu di payuneun ieu Sang Resi. Gusti Nu Maha Agung. Kiamat rumah tangga kaula ieu. Nuhun Surya. Muga-muga Windradi cing aya panghampura maneh. Ulah aya di dieu bisi matak ngaramekeun kabalarea pikeun niiskeun ieu kajadian. Nun Gusti Maha Agung muga-muga kengeng ijabah salira. Ieu batu sanajan saki gedena muga-muga cing tebihkeun ti tempat ieu. Sacido matu sakecap nyata ieu batu ngablesat. Kitu bayang. Tapi jemawan, kan? Kali ya sakit deh. Semua kapi hatur bulan. Rumah
ngadidik barudak teh nula latihan parantos. Parantos. Pangnyusulkeun si Guarsa Minantara oge Anjani ka mana? Ngebeles satu kapal kabulah kidul lalumpatan. Naon? Ngudag-ngudag jimat pangbejaan keun balik deui kitu bahaya. Wis. Unyuk sumangga kawan kidin. Kaki ieu kajadian teh. Tobat. Tapi jemawan dina waktos ieu. Leres. Nampi pancen ti Resi Gotama. Nyapikeun ngabujengan tilu putra. Sareng maksad kedah mulih deui bilih kumaha onam? Hiji putri dua putra. Nyai. Anjani. Jauh barudak metu alas mancing alas Kang Samya Braja Desa Nyai Anjani Guarsa Minantara Anaking mulih deui kaseh. Tapi tak kau tahu.
kendali punggung nu hilup mangsa pinangih kaperi sok eling kana diri cumalukan uka gunang mulut di hampura dosa ternyata Agung paparwete samia rempel gudonge samia pangpange sekar mekar inggalike pandele si pandan arum banglus lampahipun ieu guar saminantara oge Dewi Anjani anu dituturkeun ku pangasuhna nyaeta Jambawan mudag-mudag cupu anu kokolebatan di awang-awang anu dibalangkeun ku Ramana malu marurang kalih anu masih keneh meuleuk kesenteng seueur lali kana purwa daksina purwa wiwitan daksina Wekasan. Lampah eta kacarios di satengahing marga Semar Astra Jingadawala anu apruk-aprukan sareng sena ulun kumawula di nagara Maespati di Arjuna Sastra Bahu anu kiwari parantos ngulang ka alam nirwana nyaeta pejah ku hiji jalma anu kakasih Bargawa yang kulang wa kudu ka mana atuh dewek cu nah ka mana wa atuh apruk-aprukan we kieu ujang saha tuturkeuneun wa dina waktu ayeuna mirari dunungan neangan pidunungan teh hararese geuning cu nah kieu
anu bener-bener jadi dunungan. Leres, wa. Kedah ka kidul. Wa teh hayang boga pamimpin anu bener-bener bisa nungtun ka rayatna. Rayatna, wa. Nyaah kadula leutik. Sabab katinggal kaayaan marcapada bakal ancur di mana-mana pamimpinna teu adil. Nya cu? Alim ulama geus geyebet. Nu beunghar geus kararumat. Nu miskin geus cara remet. Cara remet. Ha? Ha nyata kitu cu. Nu matak iap kitu ka Akang Ilaing urang ngariung heula lanan di dieu ujang. Urang mikir-mikir, urang mandiri, urang usaha. Oh mah, awas ae ulah. Sauran bulan duit bapa mah, urang ngariung heula cenah ieu di dieu. Semar kuncung danar wulung, danar wulung.
kitu cu. Naon teh ari uak jo kitu? Ulah waka suka seuri mun can apal jati diri. Nu matak ucu kade pacuan. Pacuan ujang ulah jati kasilih ku junti. Ulah kalalajoanan ujang. Nu matak di mana-mana aya ajab ka ieu marcapada, ajab naon bae oge, ulah waka nyalahkeun pangeran sabab Allah moal rek dolim ka makhlukna nya ujang. Natrat dina ayat-ayat ujang. Nu matak eta maha benar Allah dengan segala firmana. Ulah ragu-ragu jeung ulah cangcaya dina ayat-ayat pangeran ditetelakeun yen ieu ruksakna dunya teh ku leungeun-leungeun aja jelema. Ya cu. Malahan para malaikat mah ucu nganahakeun ka pangeran teh dina nalika Nabi Adam bade dilungsurkeun ka bumi jadi khalifah. Nah, make rek nurunkeun Nabi Adam ka luhur bumi sabab sekeselerna bakal saling ngocorkeun getih, bakal saling paehan. Taku ayana jalma saling paehan, saling serang, pararang bae. Ieu teh ujang geus aya dina skenario pangeran. Ieu kajadian teh lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa mah ucu. Sabenerna mah heh bongan urang kene. Da bongana geuning loba ngabalieur tina ayat-ayat anjeunna nya cu. Seueur nyengcang tina ayat-ayat anjeunna. Keun kitab mah da eta mah pituduhudan. Tah ayat-ayat anu nyata cu. Ayat-ayat nu nyata sapertina di mana aya runtah-runtah di buruan, di pipir, di solokan. Da jelema teh tara daek ngomekeun ucu. Tara daek nyingkahkeun ta eta teh ngabalieur tina ayat-ayat anu nyata. Tara daek ngoreh-ngorehkeun acan keun bae di solokan batur oge, keun bae di buruan batur oge. Sabab elingna ka pangeran mah di mana wae jeung keur kumaha bae. Nya cu. Di mana-mana sareukseuh kana mata mah urang teh geuwat we singkirkeun ujang, sabab eta teh ajab engke na ka ituna lamun diantep. Di mana datang hujan pan banjir gede teh eta teh menetina sulukan solokan banjir we ka ituna. Lamun cayina neum disayangan reungit temahna demam berdarah. Urang-urang kene panuruginya cu. Gunung-gunul pasir bulisdir eta teh ayat Allah ucu. Geuwat pelakan deui anu dimimitian ku pamarentahna dugi ka rayatna ulah rek pakia-kia babarengan kokoh kesatuan jeung persatuan teh jauh-jauh manunggal teh ngamuara dina hiji tujuan nyaeta keur kapentingan nagara jeung bangsa. Gotong royong hirup kumuh babarengan paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantai-antai tangan ulah rek pakia-kia nya cu ulah rek pagirang-girang tampian sok urang saling bejaan amal ma'ruf nahi mungkar teh urang pigawe dina gawe buktikeun dina gawe supaya ulah melengkung bekas nyalahan ka ituna. Da ayeuna mah kumaha atuh da ieu jiwa raga teh ucu dikorbankeun kana teknologi. Cul kana kawajiban urang di lembur anu temahna brungbreng init ka kota bari jeung di kota sangsara. Padahal di kampung oge lahan teh loba pikeun usaha teh nya cu. Kari daek ngungkul
Eta teh ayat-ayat pangeran kene, eta teh ucu di mana urang boga doma bikang teh. Marukana lain ayat, pek paraban di mana doma beger neangan jaluna, pek adukeun. Lain adu diadukeun eta nana. Heuh dietakeun kitu. Apa jadi anakan teh? Diternakeun. Lamun istilah kana sato mah dipacekeun we kitu. Tuh eta teh hartina teh nya eta ngembangkeun ayat-ayat Allah. Da di mana doma alus mah diaduna panhargana naek. Ya cu. Pan geus nguntungkeun atuh di mana geus riap, apan eta teh bisa mukakeun lapangan kerja nu daek ngaritna. Anu daek ngunyalan, hampas tempena, hampas dagena. Anu ngurus, anu ngamanian jeung sajabana, apana hari rup sararea heung digaji. Nya cu. Tuh. Atuh cenah, eta podol doma, bisa dipake pupuk. Eta teh ayat-ayat pangeran keneh anu bukti. Abeh urang teu sangsara hirup dabongan di dunya urang teu aya pangabutuh. Mangpaat teh jang. Karika daek. Tah si kedua teh heuk pek-prek kayaknya. Lamun urang kedua eta teh sarua jeung ukut patung. Nu matak dina lalampahan Nabi Ibrahim alaihi salam mekprekan patung, mekprekan arca. Ai arca teh ngajentul eueuh gawe, ai nyatu beuki grepek. Lain arca anu beuki nyatu. Lamun urang matung hartina teh ai nyatu beuki tapi urang loba kedul. Muntangul bedegong. Pangabutuh gede, pekprekan ti ayeuna keneh ujang eta si kedul teh. Mung ibadah pek-prek jadi daek ya rajana tauhid teh kangnya Nabi Ibrahim alaihi salam teh ucuk ulah hirup ku panyukup wae ulah gede ku pamere wae pek cing daek digawe cing daek ihtiar manuki berkujangjangna manusia hirup ku akalna tuh balantik geura pek cu rik-rik gemi supaya gede nyesa saeutik mahi nya cu heueuh tak kitu jang ucu ua mere beja abeh teu rugi hirup tingali dina surat wal asri ha demi wanci manusia bakal pinangih jeung karugian nu kumaha nu moal rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sabar. Ai sabar di dieu teh lain ditampilin kudu cicing, ditajong kudu morongko, digebug kudu murungkut. Tapi ngaran-ngaran sabar teh bisa mertahankeun diri tina sagara persoalan anu sakirana mah tangarugikeun kana diri kaituna kana negara jeung ka bangsa. Hartina sabar teh ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumunjang aja ujang. Heeh kitu. Cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok.